rancage mah saur guru-guru ieu mah anyar sadayana janten diajarkeun ka budak teh guruna henteu bosen ngajarkeunana barudak oge henteu bosen diajarna. Jadi alhamdulillah cocok lah kanggo unggal jenjang boh SD, SMP, SMA itu panginten. Nepangkeun simkuring wasta Risnawati, simkuring kapungkur mah ngawulang di SMP Negeri 4 Subang, ngawulang bahasa Sunda. Ayeuna panginten parantos ngalih dines teh ka SD, janten dipercanten nyepeng SD Entos Sela Indah di Subang. Simkuring nyerat buku bahasa Sunda teh pangintennya sanes ti sateu acan kurikulum 2013 parantos nyerat buku bahasa Sunda mung kapungkur mah digunakeun di Kabupaten Subang. Saparantosna kurikulum 2013 simkuring teh kapapancenan nyusun buku pamakar diajar bahasa Sunda anu diterbitkeun ku Provinsi Jawa Barat. Harita ku dinas eta mah di pokalanana. Saparantosna kurikulum 2017 panginten Dinas Pendidikan harita teu teras lah teu lajeng eta buku teh kitu nya digunakeun. Akhirna pamedal bahasa Sunda medalkeun oke buku pangajaran anu kurikulum 2012 kasimkuring harita diajak ku Dunia Pustaka Jaya Kang RTH kanggo nyusun buku pangajaran rancage kurikulum 2013 janten ngawitana di dinya panginten saparantosna aya kurikulum Merdeka panginten buku teh kedah di sanes digentos pangintennya da kurikulum Merdeka teh nyampurnakeun kurikulum 2013. Alhamdulillah dugikeun ka ayeuna pangintennya ya buku teh diaranggo di sakola-sakola. Utamina simkuring mah nyusun teh anu SMP di kelas 7, 8 dugi ka 8. Anu SD SMA mah nya ngabantos-bantos gitulah gitunya. Sapertos tadi anu tos diuningakeun nya janten kurikulum Merdeka teh nyampurnakeun deui kurikulum anu parantos aya kurikulum 2017. Mung panginten dina kurikulum Merdeka mah aya ngabentenkeun teh aya prinsip pembelajaran kurikulum Merdeka teh nyinekal kana 3 hal panginten. Anu kahiji pembelajaran intrakurikuler. Eta pembelajaran intrakurikuler teh terdiferensiasi teh janten si unggal siswa teh dipasieun kasempatan kanggo langkung paham kinu kana materi anu didugikeun. Nya upami dina kurikulum 13 mah anu disebat intrakurikuler teh mata pelajaran pokok lah bidang teu pokok anu IPA gitunya matematika bahasa Indonesia eta pokok. Terus anu kadua panginten pembelajaran kurikuler ta ieu anu ngabentenkeun teh dina kurikulum Merdeka mah anu kalebet pangajaran kurikuler teh anu disebat P5 teh project penguatan profil pelajar Pancasila. Aya genep dimensi pangintennya dina karakter genep dimensi karena dina proyek penguatan profil pelajar Pancasila. Anu kahiji bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa dan berakhlak mulia, anu kadua mandiri, anu katilu bergotong royong, kaopat berkebinekaan global, nu kalima bernalar kritis, nu kagenep kreatif. Ta ieu nyokok kana genep dimensi ieu kagiatan kurikuler di sakola panginten. Ieu teh kagiatan interdisipliner janten sanes sadaya mata pelajaran teh ngahiji gitu janten pembentukan karakter umum lah janten dina semester teh murang kali nyanak hiji tema gitu nya upamina sakola teh temana nangtoskeun berkebinekaan global sadaya mata pelajaran teh berkolaborasi gitu eta penyingsarkeun waktos kanggo pelaksanaan proyek ieu. Anu katilu ekstrakurikuler mah pengembangan kana minat sang bakat individu panginten nyokona teh upami tadi mah umum ayeuna individu gitu. Eta pelaksanaanna sareng mah tiasa dikolaborasi antawis anu kurikuler sareng ekstrakurikuler gitu aya anu peminatan aya anu. Terus anu kaduana panginten dina karakteristik kurikulum Merdeka gitu nya janten langkung fokus karena materi-materi esensial gitu janten anak teh belajar hiji materi teh dugikeun ka tuntas gitu. Terus dina fleksibilitas waktos eta guru dipasieun kalaluasaan kanggo ngatur waktos luyu sareng pangabutuhna
Umargi siswa oge ketuntasan belajarna kan dibagi pasenya di kelas 1 dugikeun ka kelas 12 teh janten genep fase. Tadina tujuan pembelajaran oge kriteria ketuntasan teh per tujuan pembelajaran. Janten upami hiji tujuan pembelajaran teu asan tuntas mangga tiasa we teras dugikeun ka murang kalih teh sadayana paham kana materi anu didugikeun. Tah ku kituna dina buku Rancage kanggo kurikulum merdeka panginten henteu seueur teuing materi anu didugikeun janten anu kawitna sasemester teh 4 pokok bahasan 4 materi. Tadina kurikulum merdeka mah cekap 2 materi tapi tumpas gitu. Upamina diajar carpon murang kali teh tingawitan mikawanoh carpon, ngacaan carpon dugikeun ka nyaritakeun eusi carpon dugikeun ka akhirna teh biasa nyerat carpon gitu. Waktos teh laluasa guru teh kumargi dina sasemester aya mung aya 2 materi. Sahiji materi teh tiasa duit ka 3 sasih eta. Eta dipiharep kitu nya ku cara pembelajaran di kurikulum merdeka memang saatosna diajar teh murang kali teh leureus paham sareng ngawasa materi anu didugikeun kitu. Simkuring mah moal ngabandingkeun sareng buku pengajaran sanesnya gitu nya. Tapi simkuring ngabandingkeun sareng buku anu sateu acana diserat anu masih kene dipedalkeun ku Dunia Pustaka Jaya dina kurikulum 2013. Tah upami dina kurikulum merdeka mah buku teh dina buku Rancage anu ayeuna gitu nya diseueuran teks-teks sastra. Janten ku simkuring ngahaja disayogikeun kalang-kalang guru teh hoream gitu nya milarian ngungkaban pabukon milarian bahan pangajaran. Tadina buku ieu mah disampakkeun sadayana. Upamina dina pangajaran dongengnya kelas 7 dongeng teh dongeng sasatuan sareng dongeng sasakala. Si teks-teks dongeng teh diseueuran kitu nya. Janten upami guru milarian eta teh teu kedah ka mana-mana deui dicekap di dinya we dina buku gitu. Kanggo bahan-bahan dibaca ku siswa gitu. Janten ngagampilkeun guru ongko teras panginten naskah-naskah anu memang dibaca ku siswa teh tos dipilih gitu. Tos leres-leres dipilih pesan moralna, pembentukan karakterna. Margi tadi teh kan profil pelajar Pancasila nya ieu mah kana karakter anu genep karakter. Janten si naskah-naskah bawa dongeng, bawa carpon, bawa sajak anu ngarojong kana ngawangun karakter eta gitu anu eusina teh tos dipilih. Janten raoseun lah upami guru-guru ngagunakeun buku Rancage gitu nya. Tos nyampak sagala supina gitu. Kanggo latihan aksara Sunda wae nya kuring teh diseueuran eta mah ngalatih nyeratan. Insyaallah upami siswa diajar aksara Sunda dina buku Rancage, insyaallah saatosna teh parigel murang kali teh. Tiasa maca, tiasa nyerat gitu. Murang kali langkung dipasihan kasempatan kanggo diajar dugikeun ka tiasa ngawasa materi gitu tah. Guru oge gampil dina milarian materi teu kedah ngulayaban ka mana-mana lah tindak nama. Cekap ngagunakeun buku ieu guru parantos tiasa ngaulang murang kali deui ka tuntas materi eta. Itu panginten. Tah ieu mah sanes goongna beuh karya nya nya ieu mah fakta man kitu nya urang ngobrolkeun fakta kitu nya di lapangan. Kawit nama pan simkuring pemasaran teh di Subang weh kitu nya anu KMGMP gitu ka sakola-sakola. Subang mah alhamdulillah sadayana ayeuna sakola teh nganggo buku Rancage kurikulum merdeka gitu nya. Tah saparantosna eta aya ti daerah sanes ngontak di Bekasi, di kota di Kabupaten Bekasi, aya anu ti Banjar, ti Ciamis, ti Cianjur. Malah aya sakola swasta anu ngontak gitu nya aya oge anu boarding school ngontak anjeunna teh saatosna macaan buku-buku paket kurikulum merdeka anu dipedalkeun ku sababaraha pamedal gitu nya anjeunna teh milih ka Rancage gitu kumargi eusina saurna teh kahiji langkung cocok kanggo murang kali henteu seueur teori gitu nya. Kaduana materi-materina alanyar kan seseueurna mah panginten nyandak deui anu materi kurikulum 2013 lebetkeun ka dinya aya parobian-parobian tah Rancage mah saur guru-guru ieu mah anyar sadayana janten diajarkeun ka budak teh guruna henteu bosen ngajarkeunana barudak oge henteu bosen diajarna jadi seueur pilihan-pilihan utami tadi teh teks sastra terus variasi latihan panginten kan latihan oge ayeuna mah patarosan-patarosan kana anu hot teh hot HOTS ya, High Order Thinking Skill gitu. Berpikir tingkat tinggi. Tah janten pertanyaan-pertanyaan kadinya. Tah eta teh luyu sareng pangabutuh guru saurna teh. Teras pas didugikeun ka siswa oge murang kali paham.
Sadugi kan ka nu SD anu kawitna henteu ka ieu nya gitu nya, henteu ka pemasaran teh SMP, SMA we fokus kitu nya. Tah saatosna dipasihan contoh buku Rancage teh guru-guru SD oge langsung ieu kitu responna teh sae komentarna teh, "Muhun ieu mah maksudna teh cocok kanggo diajarkeun ka murang kali," terus guru oge henteu sesah gitu mahamkeun eusi bacaan anu aya dina eta buku. Jadi alhamdulillah cocok lah kanggo unggal jenjang boho SD, SMP, SMA gitu. Nah, Bapak Ibu guru Basa Sunda sa-Jawa Barat, pangitan anu tadi diobrolkeun teh buku Rancage Kurikulum Merdeka Perdalan Dunia Pustaka Jaya teh nu ieu. Ieu tiasa dipilari di Shopee, di Tokopedia, parantos sayogi bade langsung ka DPC-na mangga. Insya Allah Bapak Ibu upami nganggo buku ieu diajar basa Sunda teh langkung gampil. Bapak Ibu langkung gampil ngawulangkeunana, murang kali langkung gampil ngawasa materina. Ibu Bapak teu kedah milarian deui materi di luar nya, di dieu tos cekap tos seueur pisan. Mangga atur nuhun.